marga dia kongkonan. Marga dia kongkonan. Ingkang samya pada. Iya beting pagelaran Jawi Karaton Indra Prasta. Sinalendra Papayung Agung Nagara Amarta. Prabu Yudhistira Salek dipun adep kusadaya para kadang panawa kawuhipun sumpinga tata muti negara Jengalamani. Ingkang raka Sinalendra Kresna. Layang buteran tali selami sapratani pun Raden Gatut Aca kawuhipun para pawongan. Danu-danunipun gunirangan dika lelai kedah atra pertela. Raka Batara Kularayi ngaturkeun sugeng rawuh kuring panjenengan. Yayi Brata. Hatur pamaji salira katampi jeung tangan roki wae tengen sinten peliati dicancang sapucuking renak budi ing mastaka. Yayi Haria. Bina bagi asa teka. Terima pembagi si kakang. Kakangku kocaliteng. Udah lagi. Bagia sateka. Kasurun pembagi salira. Tetapi nodama kaula Arjuna. Ngahaturkan sugeng rawuh kalayan semah kapihaturku hanyupraka batara. Kataan pinuhun ya iya. Irayunah kula ngahaturkan semah katuranku hanyupan dengan. Ditan pinuhun ya iya. Rayi pun sadewa kalan nampi nampi. Gatuh Taca anak buah. Wawah. Payung kapi hatun lah hatrukin semak pengatatis kuhnyu pantinan. Jengrama uwa seking jengalamani. Ditarima Raden. Kapi hatur dateng rama uwa Prabu. Ditarima Gatuh Taca. Kapi hatur dateng jengrama haria seking mungku pangnal. Iya, kau terima dot. Tapi hatur dateng jengrawa paman ima dukara kauhipun seking sawot jajar kian bungir tau Raden ditampi kumang diterima Raden di abdi sum dawala sum kalia keharap sawios di dilesun cekap ngawit nyahaturkan semah pangabatus kuhanyuk junjunan sadaya diterima Dawala. Diterima Dawala. Sejen bapak nang. Ayo asladi ya. Itu di luar sum. Biasa setan mah. Pulang. Naon di luar ada. Nyakit tuh. Para daikat pasamuan maneh nama. Ayo parasman we di bare garpu kalah dipesakan setan. Agok senang pajar kente. Atu senang kajero. Ah sawios, sawios. Yang hari waskin kasih Dawala dia kamu ambil luka jero kecil lemon ayah keingetan maalungkan dengan jangan elak lagi. Ah, iskak sakuan tikiwari. Tangtu itu si Dawala coba kabalaka kunyuk kunyuk kapangagung. Dek nyaba kanu lain hak saba anen ana. Ke jajaran sudah wala maka di kasawarga makasihnya luri pan. Disebut nage. Dia magu nambari nyaring. Macak dek masin kaciwit kulit ke bawah daging. Apa cek kepada Allah sung suam pan bing gak. Hubung weh. Disini gua elah kak. Ini dia duduk deng. Ah. Anunya peh.
aya kuntung dina pot euy. Ya. Ah pokona mah gang di mana we penghasilan urang ah. Igana emban teh miceun kuntung ka dieu. Manteu. Tapi urang mah ngahatukeun rebuh ku kurang neraka panjenengan. Yai. Atuh teu pinodam akang teh. Pikiran sareng teu angkung masak nyubadanan kana umana anu katampi dina salat isfaktus. Rehin masad lagi masad nangtoskin syukuran sareng sena samrat kapinudan dauti malam dupi masad ditangtoskin atau yaitu naha dinamingan-mingan iya atau napi dupi nama masad dinamingan-mingan iya bay jigana rineh dinamingu iya kakang kuku cariteng oh say nangisad jadi nanti gitu. Ayah kahan sakedi dina perkawisna. Bapa naki dawala kakang Semar teu aya teu katingal kaulan. Oh iya. Sareng kenal rupi perkawis tanpa kakang Semar rupina nogencang akang oge rai. Oh. Dawala sungguh. Abdi sung. Nah ka bapa maneh pangat teu ini teu kumaha. Iya sung dawana teh. Saperkawis mantena teh nuju repot aya nanti nuju percobian ieu bibit unggul sun sagabina ti seopat sareng ti bini-bini nu parantos katampi aya nanti aya ieu nyobian bini sadane sareng maniri sameru ongko kitu atuh kali nanti kitu pun bapa teh bilih lepat. Sakuman upi dawuh tadi nahat sios mingon iya atau napi balik dipandengkan waktosna margi dapun biang mah parantos ngawitan ngeyu main atasun itu wah dari katang tuan mana teh can bisa nantukan bapak maneh dina pwepe iya sumuh duka enging pake tomap sarang pun biang pengintan kadir sakan tenang sarang iya ngantosan. Kolot jengkol sun namae kumat salat aina teh kitu. Pan ka seneng teh jengkol ngora panginten. Sun namae gumajerot aina. Sumu kitu sun. Atuh kali nanti kitu sakan tenang bae. Masarna bade unyuk-unyuk isim abdi teh bade ngantunkeun daerah sun bade ngantunkeun tumariti sareng bade ngantunkeun kawajiban heula sakedap masarna abdi teh bade sumaba sun. Dek nyabah ka mana? Ulang? Dek nyabah ka mana? Dek nyabah ka mana dawala? Utami rai. Harintang itu dawala teh jiga penting pisan. Sung nyangakeun kang kawas paosan. Pangandika utami nama sae sanaka payun bae dawala. Utami coba dawala pindah ka hareup. Pindah dawala. Ulang? Pindah. Oh, kenyataan. Pawur pisan. Sawios di dieu esu. Pindah dawala. Coba pindah dawala ka hareup. Jiga nu penting pisan maneh. Sumuh, mangga. Punten atuh punten. Ya. Pangapunten ka para pagusten sadaya ka pungkuran. Cuma naon dawala sok biuk dawala biuk dawala biuk biuk dek nyaba kemana dawala pulang dek nyaba kemana punten saya spidia langsung dina korsi hoe na abdi rada beharap saya tiga lah asawi spidia dek nyaba kemana dede nyante dek nyaba ya ha ini jadi pariksa si dawala. Oh, ngono ta. Yo ini ta wani yo cerenggu itu. Yo cerenggu oi pai mindung dinan. Yuh. Yen mesti ngomong-ngomong nyabit-nyabit mengkolkeun bisa pajarkeun di titah ku dewek. Gitu. Dawuh ti malang dupi anu dipimasa teh kieu. Daikapun bapa maparantos abite
kapung biang parantos atau sanuk-sanuk kata tanga sarang aya sametan sakudak sakedik dituntut di bayaran ku abdi teh. Ical sapatukeun si tilu rampasan abdi teh. Nah weuteuh keneh sun mung tos tembong cingirna kitu. Sumung nyaya weuteuh. Tilu rampasan abdi ngica kanggo ongkos oge ken caungkul deui kitu. Ulah heureuy. Dina sia. Sumung. Dek nyawa teh ka mana? Dek nyawa ka mana da wala? Ai dek nyawa teh ka mana maneh teh? Dina resan dieu ajrihna nu taya papadana. Anu mawi paralung-malung kasuhun weninggalih nu dipamrih jemar manah nu ditenda rehin anu bade di anyangan ku abi teh sanes anyanganeun pangkat model abi jalmi balagadigeun. Mana nuduk di sabaan deka mana bade kasunyoluri sun. Aduh siate gunam kumaha ieu dedengan teu deuk ka sunyoluri ka sawarga loka sung ka eta surga loka teu ngimpi mah sia erah nyuhunkeun panang deui da ulang deuk ka sawarga teh deuk ka saha mana nu dituju ku maneh bade ngadeukeus ka ratu ning tiloka. Paralung-malung kasuhun kapunten anu katenda. Abi sanes teu nalipak diri. Nanging hal ieu teu payus ku abi dibuka anu saresna. Naon abi kumargi wantun mung dinaresan dieu aya patula patali pribadi anu teu nyangkut ka pamarentahan sareng ka pangagung saraya. Jadi janten hoyong aya panjelasan ti Maha Ulun Otipati kitu sung. Dina resan di Kresna tingali malahan geus tiragi waspada. Dina eta lingkungan dua jalma anu unina. Kana patula patali pacakakina Semar sareng Otipati. Telakeun yen Semar aya hubunganna pancakaki sareng Hyang Jagatnata. Dangu-dangu geun nirangan dika. Kurikeun wala. Sajabat ti saha pribadi aya deui? Aya sun. Nanang ieu. Bade tumaros tina perkawis hukum. Dan pagusti langkung paos. Sokomo punten panawa atanapi golongan panawa anu dipiasih ku dewa kaen parantos janten negrah ka uninga ku umum malah janten kanyaha umum rehna dina jaman wayang-wayangan ieu anu nyepeng peranan penting anu nyepeng kakawasaan tilu alam jagat luhur sawarga, jagat tengah marsapada, jagat hanap di lapisan bumi kahiji di kakak tujuh iya aya dina kakawasaan Hyang Otipati. Bener. Terus atuh bujeng hinga makhluk manusia bangsa jin, setan, marakayangan, siluman, slemin, barakasakan, ganarwo dugi ka makhluk lain makhluk alit anu kasebat sato utek tongo walang taga sifat roh gogodongan ieu teh aya dina kakawasan Otipati kalayan usik malikna teh cenah ku kersana Hyang Jagatnata. Ieu pangangkenan ceuk jalmi-jalmi anu sumungkem iman takwa anu mangeran ka Hyang Otipati. Siap. Dek naon maksud? Ari maksud maneh deuk kumaha ka dina danget ieu? Ieu bade naroskeun hukum. Hukum kumaha?
Sumidadari teh 40 sadayana. Ratu Nidadari Dewi Supraba. Ieu dicadangkeun kanggo jalmi iman sareng takwa ka Hyang Jagatnata, saha nu iman sareng takwa ka Hyang Jagatnata bakal oleng panganten nikah ka Widadari. Ya. Nangis saingat abdi. Teu kirang jalmi anu sumungkem anu iman ka takwa, anu iman takwa ka dewa. Dasan aya hiji kajantenan dewa hajat ngabagikeun idangan dina raraga nikahkeun Widadari ka jalmi anu iman. Ya. Bener dawala, aing can kaonang hajat dewa ngawinkeun Widadari. Tau beda, sun ayeuna panuju rame jadi pong, da teu alasan ahli seni dionang ka itu. Cek abi oge. Iya, sun. Saha anu teu iman takwa ka dewa bakal meunang siksaan nya eta digodog di kawah sandra di muka dikerakna musibah lagadaba. Tapi ieu mah rajin kerep ka kuping dewa nyiksa jalmi anu nonggong nukang ka dewa. Tak iya abdi bakal kali ieu teh hoyong sidik ku bukti waspada ku nyatana na ieu teh wartos wungkul atanapi aya nyatana sakitu sun anu pimasan janten purwa abdi ngadeukeus saprekawis aya priyogi ngeunaan pribadi abdi anu wajar disebat rahasia teu aya sangkut pautna sareng pamarentahan sareng nagara sareng dampak Gusti Jungjunan. Kadua abdi teh bade nangtoskeun hukum dewa. Dina nangtoskeun kaadilan anak anu sararesna. Tanpa payung agung kedah sagolek pantek sasangreun pageuh. Heeh. Ieu. Sakitu maksa nyuhunkeun widi kalayan abdi teh unur payus upami katingali punuk. Mohon. Atuh datang abdi teh wajar katingali tarang sareng kanggo ngajagi naon rupi pasoalan di mana abdi ngantunkeun tumaritis ti wawartos ka pangagung. Kumaha pamina aja kajantenan dudeg kajahatan ditu di dieu boh kapalingan boh itu boh ieu. Moal. Enten di parios anu teu aya ieu sidawala nya abdi painten dongkap teh dikekeak kuna wajib. Kitu sun kanggo ngahinarkeun tuduhan-tuduhan. Mawi masa unyuk-unyuk teh nyuhunkeun widi sareng nyuhunkeun restu kalayan jami teh eta muga aya dina rido pangresa dampak Gusti. Kitu tah geuning rai. Teh teh. Ima. Goblok sia. Ulang goblok. Hei. Kumawani dekasunya luri aing temikin idin senyangakin etam ulah kakang kupra kakang prabu ulah bima ulah diidinan bahaya kadang-kadang panawa bakal kabaut sidawala paungan panawa aina kumawani dekhanyat kasawarga ditembakkan disakompet daunkin. Kadang-kadang kita ditunjukin wayana sidawala asup ka sawarga dikita ku manawa bahaya aing bakal kamu menang tuntutan ti dewa ulah dawala ke amang dawala ceuk ka urang mah kieu we nya sungguh leuwih percaya ka bapa maneh ku awadek nangakeun aing bapa maneh ngidinan atau henteu parantos aya widi tipun bapa. Bener. Sungguh, sing monyong sumpahna oge. Lamun bapa maneh ngidinan kaula oge moal tangkalkeun ka teu ngidinan. Ulah. Hei. Sidawala teu eling ieu. Yaha. Hei. Panemu. Teu akan geus saminya kitu. Dawuh ti malalangkung waspaos. Dawala ulang atuh teh kalau ke ponya kitu maneh aya karep deuk ngadeukeus ka Hyang Jagatnata kaula masrahkeun restu bapa maneh ngidinan kaula ge moal tangkakeun ka pinggidinan jadi kaula percaya ka bapa maneh. Sugan teh moal kaenya maksud si Dawala geuningan kitu raka dipati kaula nu
dina eta gempungan angin Arjuna anu teu sasauran geus tungarada meneng. Dimardikeun Arjuna nafsu ngabudug-budug amarahna gudag-gudag. Wayana dawala aya masak bae ka sawarga maneh. Dangu-dangu Kakak Prabu, ulah Ki Arjuna, Raka Bahtara, ulah lagi pangemut kaula. Upami sidawala diidinan ka sawarga sami sareng ngancurkeun wibawa panawa. Tadina panawa dipiasih ku dewa engke bahkan nungukang dewa bahkan nyimbankeun wilalah ka panawa. Saena ulah diwidian. Yo bener et, bener. Yo. Teu bisa kitu rai. Cing percaya Kakang Semar teh lain jelema samanya. Sanajan raya hukumna, sanajan badega hukumna, yakin Kakang Semar teh dipanang ucu kuku panawa. Teu bisa. Bisa. Bikin irin kasih dawala saraja ngancurkan kepercayaan dewa kemana pak. Ulah tulus dawala. Kumaha da abi tetos ii calan kita kanggo ongkos. Tos pamang abi. Rupina mah diwidian. Kalintang bingahna pada minus diwidian rupina. Dimaksa sia. Suntaya di jalan abi teh. Pina. Jadi, anu jadi. Di narasan dia mah patos-patos dewa lah kawin dia namun sengtaya tanggung jawab na Kakang Semar. Bisa. Wey. Sia jeung jembatan. Kudu lepas ini kas warga lebih halus di pahan gue. Kusti. Nyaho cepet oge nyaho. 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 Ayo ngay. Ujakin. Ini murid yang si cepot kecuali nanti dulu gitu. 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 Ulah nama. Bima tebi sakit tu Bima. Wong kubur bila. Tapi pun puntang, tapi pun banting. Penasti kersayang tuman para dawala dipun cewang kubur perara. Di sana keluar dipun puntang, dipun banting. Si benana dawala kaulan dinarasan dia moga-moga nyuhunkeun restu bae utamina salira rayi ku anjeun lebet ka kaputren akan bakal ijin dulu mah buru-buru papan dulu jati heuh buah paes ya waya ya waya ieu akeun bae nyu salamet julungan atuh kawin di kawah urang sia deuk tulus ka sawarga. Rupina mah moal tiasa ngarobih maksad abdi teh parantos nganawai tuan sunti kawit itu maritis binatang wakteniu dibanting jenis pusaka gelang sandra kirana ya pulang dibanting seku gelang sun manga etama ujung hingga dibanting abdi sanos dipayahan oge wajar hiji rayak culangung ka papayung agung
anu teu ajar pisan abdi bade nganyang ka sawarga. Nanging pangapunten bilih lali da aing jalmi teh kakeunaan ku hilap sung. Naon? Upami telepat ngabantung tina hartos Gilang Candra Kirana. Gilang hartosna buleud, Candra eta bulan, Kirana caang. Yeah. Hiji wangsit ting resi. Nidawuh wiku ieu gelang teh siloka manusia kedah ngabuleudkeun kayakinan percaya ka Gustina sarta kedah saang nyagalih. Kitu upami telepat ayeuna bade dianggo maehan abdi eta mah nyangakeun we supados gampang Gusti. Atos-atos ngajangi tangawalarna dina aya akibat maksud. Masan. Waden. Nyangakeun. Weh. Modar sieun. Teu acan sun. Weh. Deleng. Hayu deleng teu nunutan kitu. Wah. Tenyo. Naon ieu? Pancanaka. Keur naon? Aing ngabantun hartos masun panca hartosna lima aing naka kuku. Nyanyi. Harjina. Anu lima ieu teh sahak sakawajiban. Tunggal janten hiji ngarana pangimut sanes kanggo maehan jalmi sun. Mun kanggo alat ngabukakeun daya akal pikir manusia kanggo tapakur ka kersana anu kagungan Gusti sareng anu kagungan abdi. Ya. Pin nasab. Walin nyangakeun. Wut. Pocosya. Ya cang sun. Yeu. Kaget temenan. Wuh! Nyata dicaya ngerana. Punten. Punten margi supado singkat waktos panginten dampak Gusti teh mang-mang. Kanu abdi ngadeuhusan ka Utipati. Sanes kumawantun ka Pangagung. Nyangakeun oleh-oleh ti abdi. Naon siap. Bilih dampak Gusti mang-mang abdi mayunan dewa tapi puantun bade ngadeuhus ka dewa teh gaduh iya gerak punten iya daun leles kunaan dawala uranyana Mukti cayang rana punyuni ngapapa. Kunaan? Lulus dola. Kunaan jay? Dada. Kata tepi kakarek torojol gawati tadi. Ya. Kunaan? Kunaan? Pangapun jay? Pot. Pot. Dan. Kunaan jay? Lulus pot. Ya? Lulus.